Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'du. Hadirin para jamaah undangan sami-sami hadir di tempat tersebut sangat kusim abdi dihormati. Wabil khusus penghormatan simati kepada alim dan ulama, para asatidil kiram, para tokoh, baik tokoh agama, tokoh pemerintah, tokoh pemuda. Wabil khusus penghormatan simati kepada kesepuhan, baik tepi, ucapan, sifat dan baraya maupun tetangga. Ini kesepuhan sempat baik para jemaat lain maupun kesepuhan nusanesna orang doakan. Mudah-mudahan para kesepuhan selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah keburu-buru orang, alhamdulillah kumpul para asatidil kiram. Baik, jadi orang pantas memberikan tausiah ke orang Yahya maupun dagang Ustaz Marhaba. Oke, kamu rotikul acara sobat musim abdi. Mudah-mudahan para guru-guru orang sekalipun musim abdi disebutkan satu persatu, mudah-mudahan tambah barokah manfaat ilmuna oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang sebagai masyarakat anu selalu taat karena ajaran agama, ngadengikeun karena fatwa ulama, sehingga kurang diamalkan eta ilmu, insyaallah kurang bakal diselamatkan di dunia wal akhirah. Sebab sekalipun ibadah dari barang ngaku ilmu mardudatun latubal semua diterima. Boga ilmu tapi tadi amalkan atau tetap hatian. Bisa ngalaudu, bisa sholat tapi cilok kudu cilok sholat atau hatian. Nah, kedua-duanya antara ilmu bijak amal ke syai'il wahid seperti perkara anu hiji, kedua-duanya kurang memang ilmu kudu ditimba setelah mengetahui orang kudu diamalkan. Insyaallah ilmu bijak amal bakal nyelametkeun ka urang kabehan di alam barzah di akhirat. Sebab pada hakikatnya orang hidup di alam dunia teh dina awak urang nomor kahiji aya roh, nomor kedua aya jasad. Jasad perlu kurang diurusan. Para jasad kedua nomor kahiji kadaharan, nomor kedua minuman eta para awak kurang. Para roh urang nomor kahiji ilmu, nomor kedua amal. Kedua-duanya maka dina santapan teh aya santapan jasmani, aya santapan rohani. Di santapan jasmani geus ya. Geusnya. Bukakeun atuh. Itulah para jamaah rahimakumullah, jasad kurang perlu diurusan. Lamun lamar perlu kurang diberi kadaharan, lamun haus perlu diminuman. Yakitu deui roh kurang, lamun kurang geus bisa ngurusan jasad dengan makanan bijang minuman, geus bisa ngurusan roh ilmu bijang amal, insyaallah manusia bakal diselamatkeun di dunia wal akhirah. Urang tadi geus menang ilmu tinggal ngamalkeun doa insyaallah. Hadirin para jamaah rahimakumullah, mana walimah dina wengi ayeuna teh walimatul arus, walimatul kursi, walimah panganten, walimah ngawinkeun, lamun bahasa Paneggelang mah lain ngawinkeun lain nikahkeun, naon teh urang Paneggelang? Hah? Eta bahasa kulon. Bahasa kulon langsung sekak seter we mah. Geus tilok make tauriah deui tilok, langsung bae. Bahasa itu. Tilok make bahasa basi deui. Nah, siapa bingung kayak main jadinya kakak kanget ya. Naon kakak aing anak aing gitu. Itulah bahasa kulon. Bahasa kulon mah loba perbedaan. Terus model orok kulon eta kana sambal teh kucing jasa orok kulon. Orok meles. Boleh orang meles euy. Musim saos. Domain itu ya namanya. Itulah para jamaah rahimakumullah. Ya, nikahkeun atawa ngawinkeun. Ieu lah, ulun nyeluna Kang Endi ieu. Tadi mah sah ngaranna cenah. Oh, Cinti. Aya teh ngaran apa keluarga di dieu wabil khusus ke Saiful Hajat, Kang Fakih, mudah-mudahan hajatna dibarokahkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kedua mempelai anu nikah ngatos kakacan dieu nya. Tos urang doakeun mudah-mudahan dipanjangkeun jodona, disuburkeun rezekina, dipasihan keturunan nu saleh tur salehah, terutama mudah-mudahan rumah tangga mawaddah warahmah min ya Allah ya rabbal alamin. Almarhum almarhumah keluarga dieu nya mara di Kubang, Kang Jairi, oge Kang Kueng parantos nyaturkeun, mudah-mudahan diampura dosa-dosana. Terima amal ibadah dari tempat ke tempat berbagai karidho Gusti Allah Subhanahu wa taala.
keluarga di dia baik Kang Juhro, Kang Rodo sadayana mudah-mudahan pada tambah barokah rezeki ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, pasihan kelancaran di segala urusanana, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ku sadayana para jamaah ngampura disebutkeun satu persatuna baik kaum tua, para pemuda, para orang kali jadi sami hadir di ieu tempat, mudah-mudahan kumpulna urang di ieu tempat aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Hadirin para jamaah, masalah kawin tadi tu si cacah tu guru urang ulah tinggal nyacakeun masalah naon nya. Cakang jeung Rasul aya hadis al-ajalah minus syaitan wa ta'ani minar rahman. Ari gagancangan teh timbulna tina setan. Tapi lamun urang nyantai tapi pasti sabar eta timbulna ti Allah nu ngabogaan sifat rahmat. Mata ulah gancang teh dina tingkah naon wae lamun urang gilu eta moal beres. Eta ucapan junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek berangkat ke kantor atau ke pabrik pakai baju lamun gancang teh bisa mungkin nyengkleh sabelah kancing. Nah, itu kan. Naik motor lamun gancang teh urang bisa kemungkinan nabrak teh atau nabrak soahnya. Namun gancang teh dina tingkah naon bae perlu diperhitungkeun heula di awalna baik nek usaha maupun urusan amal ibadah sehingga nek nikah pun urang kudu dipertimbangkeun heula. Tadi sakumang cetakeun ku guru urang kudu nama urang nek nikahkeun anak teh kudu nama ulah pilih. Nan tadi teh ari urusan jodoh mah dihese kahayang mah ya anak urang teh ulah kawin ulah ulah Lampung jauh jasa ka Lampung teh ya. Nya nek naik kapal ge kudu disweb hilang nyak mahal dibayar kapal lagi kahayang kurang mah tapi apalah jodoh eta urusan Allah Subhanahu wa taala, maka seorang pun tidak ada yang bisa menolak tentang adanya jodoh. Ulah tadi diri dua cara tadi wetan tadi Ustaz Hambali eta biasana orang Lampung jauh jasa ka ditu ka Lampung. Itulah urusan jodoh termasuk rahasia Allah. Itu dirahasiakan ku Gusti Allah teh di antaranya jodoh. Tadi tak ajal dicaritakeun ku guru urang, kemudian bagian di jam cilaka eta rahasia Allah, ridha Allah di jam bebendu Allah eta dirahasiakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di mana eta ridhona Allah? Wallahu a'lam. Ridhona Allah teh di mana? Eta aya ridhona Allah susugana urang kabehan meunang ridho Allah dina kumpulan-kumpulan model kieu. Allah ridhoan ka urang sehingga urang lamun geus meunang ridho Allah bakal diasupkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Ya kitu di bebendu Allah ge dirahasiakeun ku Gusti Allah. Da nu terang nu mantap jelema teh urang ulah suudzon ka batur. Ngampura ulah Kakang Jairi tadi namanya almarhum. Tadi nama suudzon di jelema ke waktu sugih manehna tuh jadi supir kieu teh naon tuh nya. Sampai anggap jaipongan sekolah naon eta di ilmu ulah harita kunaon ujung-ujung menjelang maut na teh ibadahna kula kitu keturutan eta di dieu umumnya nuhun nya eta memeh dohor bila geus ka mushola bener ibadah memeh asar geus ka mushola ieu rajin teuing di jalema kana riungan datang bae koreng di dinya teh duka satahun duka 2 tahun eta meh teh deuk datang ajalna. Itulah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Tapi kahayang mah ya urang-urang mah yang dari kumpulan mudah-mudahan urang kabehan husnul khotimah. Sebab di kulli syai'in alamatun segala sesuatu teh aya cirina, ciri jalema dipake karito ku Gusti Allah teh daek ngalaksanakeun kana ibadah gitu. Nya insyaallah lamun jalema daek ngalaksanakeun ibadah eta teh ngajadi ciri kana eta jalema bakal disalametkeun. Daekna urang kana ngaji, daekna urang kumpulan model kieu, daekna urang ngalaksanakeun amal ibadah salat di jam sajabana eta termasuk alamat bahwa urang mudah-mudahan bakal disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin para jamaah rahimakumullah, jadi gagancangan teh timbulna tina setan. Tapi wa ta'ani minar rahmah, lamun lalaunan mah nyantai tapi pasti tadi perhitungan matang. Nek nikah kurang kudu diperhitungkeun heula, nek usaha kudu diperhitungkeun heula, bahkan nu kelempang ge kudu damak kurang diperhitungkeun heula. Jalema-jalema nu ahli ibadah nalika kelempangan teh diperhitungkeun, ieu lempang teh bakal menang ganjaran apa bakal menang siksaan. Lamun ieu lempang bakal menang siksaan, ngadaekeun lelempangan lamun jalema ahli ibadah. Lamun eta lelempangan anak bakal menang ganjaran, insyaallah pasti bakal naik. Ai urang mah kadang-kadang nek bertindak ya nya susah. Terus kumaha engke bae, lain engke kumaha. Nya, leuk lempang berangkat bae, nek teh berhitung kedelan kudu dama dina langkah urang teh ya, kuduna urang diperhitungkeun. Bahwa bahkan urang ge kudu sadar, ye urang hirup di alam dunia teh sabenerna tujuan urang teh naon? Ye hirup di alam dunia, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Kata si Allah di Al-Qur'an. Tujuan urang hirup di alam dunia ieu lain hanya mengejar kebahagiaan dunia doang.
Sebab apalah artinya kebahagiaan dunia? Kebahagiaan dunia itu kan hanya sesaat doang. Kurang buka pemajikan anyar memang cek paribasa teh kurang bahagia, tapi kurang kali itu mah tetap kurang kudu di urusan kewajiban menjadi salakikan menjadi pemajikan teh loba di antaranya. Gitu kan. Jadi kurang kudu diperhitungkan. Insya Allah, lamun perhitungan kurang matang, sekalipun ayat kesalahan, insya Allah rusak. Tapi lebih seperhitungkan. Itulah para jamaah rahimakumullah. Kurang hidup di alam dunia tujuan teh kurang bakal balik, gitu. Bakal balik ke alam barzakh. Bakal balik ke akhirat. Sementara orang balik ke akhirat itu kudu boga naon tadi didiknya. Apakah hampura material kurang dibawa ke itu? Ya. Lamun urang boga cowok bebek loba, apakah bebek kurang dibawa ke itu? Lamun urang misalnya dia boga pabrik, apakah pabrik kurang dibawa ke itu? Moal aya hiji jajan urusan dunia nubahan dibawa kurang ke itu, dan hanya amalah nubahan sahabat urang setelah urang pindah alam intiqalul nanata pindah intiqalul hal min hal ya intiqalul balad min balda balik di desa dunia ke desa akhirat ya kan hanya amal doang gitu ta justru nu boga dunia anu bahan barokah mah bahan kapangih mah di ditu dunia nanti geus dikirim-kirim ke heula kumanehanana teh kos model urang umara misalnya teh usaha di Jepang atau usaha misalnya teh di Saudi Arabia memang peme balik ya urang nalika gajian geus dikirim-kirim ke heula ke di Indonesia urang nalika balik ke Indonesia imah geus bagus sawah geus lega mobil geus loba tah geus dikirim-kirimkeun heula urang hirup di alam dunia sekalipun dunia loba lamun sama urang tah loba di antara disisikeun ke sebagian harta urang untuk pembangunan masjid pembangunan mushola pembangunan majelis taklim sarana-sarana agama jeung jalan ke jang sajabana nubahan nyaeta nalika urang balikan itu eta dunia teh urang kasangkut tah nya itulah para jamaah rahimakumullah. Sebab manusia izzul dunya bil mal wa izzul akhirah bisalil amal. Muliana manusia hidup di alam dunia tetap menangku harta kejang kedudukan, tapi ingat mulia manusia di alam selanjutnya mah hanya ku amal doang. Takut kituna para jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan orang hidup di alam dunia bisa nyisihkeun waktu untuk amal ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga nalika urang kembali menghadap Allah, urang geus boga bekal berupa amaliyah nubahan urang kasamper sehingga urang disalametkeun di alam-alam selanjutnya baik alam barzakh maupun alam mahsyar amin ya Allah ya rabbal alamin. Itulah para jamaah rahimakumullah. Tapi ku Kangjeng Rasul kita ku nontah di istisna kawal Kangjeng Nabi teh ya ku hatimil asom waqala hatimil asom al anjalah min syaitan illa fi khamsati kecuali anu 5 ieu mah anu 5 ieu mah memang sunah kudu digancangkeun ai dina tingkah naon bae mah teu sunah kabeh digancangkeun tapi di perkara anu 5 mah sunah kudu digancangkeun ieu mah fa inna min sunnati Rasulillah sebab 5 perkara ieu mah termasuk sunah kudu digancangkeun lantaran nyaeta pagawean junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunah Rasul nomor kahiji gimana nu sunah kudu digancangkeun nyaeta nomor kahiji it'amud dhaif nyuguhan tamu eta termasuk hiji pagawean nu sunah kudu digancangkeun nalika urang kadatangan ku tamu iman urang lah jauh wa iman deukeut imah baraya maupun tetangga maka sunah urang ngaгаncangkeun nyuguhan kana eta tamu naon teh saaya-aya neuk aya kopi yang kopi neuk aya cai ala kadar kadaharannya kadaharan eta termasuk sunah kudu digancangkeun nyuguhan tamu teh sunah digancangkeun ulah ieu mah kadatangan tamu diajak ngobrol dengan ngacah-ngacah malel ngidul ai cai bere aja bina-bina saya ayah be tapi ulah poharat teuing kedatangan tamu kiai ya kota yang embe dipuncit bae horeng embe batur ulah ai dimewah ulah sedang-sedang saya kurang kemampuan kurang sunah hukumna ngagancangkeun nyuguhan tamu teh termasuk pakawean junjungan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul kumaha lamun kadatangan tamu teh tilu kita batur Kanjeng Rasul langsung tandang sorangan nya itu nyercai segala naon nyuguhan teh itulah kamu model Nabi Ibrahim alaihissalam lamun dahar teh mah nama dinaikeun sorangan sampai diangan ka mana-mana diangan batur supaya barang dahar teh aya baturan supaya kadaharanana teh aya nu ngadahar batur supaya sedekah ayo urang lain kadaharan bukan beri kokoknya lamun dahar teh kadang nyumput mesti dipiluhan ku batur nya ulah eta pasti itu teh jadi nyuguhan tamu teh termasuk pagawean anu sunah kudu digancangkeun. Nomor kedua, nu sunah kudu digancangkeun naon? Qada'id duyun, mayar hutang.
Eta mayar hutang teh termasuk hiji pagawean nu sunah kudu digancangkeun. Nalika urang boga hutang, baik ka tetangga, ka dulur atawa ka sahabat, sunah digancangkeun mayar nalika urang geus boga. Ulah diengke-engke, urang geus boga ukuran jeung mayar kari-kari engke lah molong dibayar, engke lah molong dibayar, namun ujung-ujungna eta duit di urang eueuh tungtung nama utang teu kabae. Ai kitu mah kurang boga duit urang langsung dibayar. Setelah dibayar mah gampang urang. Besok-besok urang bayar utang, bareng sore teh urang datang deui. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hehehe, nya. Kakak cek urang teh duit aya keneh tuh. Ngam pinjem deui. Siapa kayak krisut bayar utang aing. Geus pinjem deui bae. Eta sunah nya, sunah geura dibayar. Eta tah lantaran lamun teu geura dibayar ke diurang heueuh nya, utang teu kabayar. Eta termasuk pembayar hutang dia termasuk pagawean nu sunah kudu digancangkeun. Awas hutang teh lain hutang ka sesama manusia bae. Aya hutang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mana hutang ka Gusti Allah? Ulah lalawore eta ninggalkeun salat subuh. Salat subuh teh kan kewajiban di urang perintah Allah. Ya, eta urang seolah-olah boga hutang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atawa salat zuhur, ya, atawa naon bae kewajiban-kewajiban nu ku urang teu dilaksanakeun tepat dina waktuna, maka kudu geura ku urang dibayar eta hutang teh. Lamun urang boga kodoaneun salat, dina salat Isya atau salat Zuhur atau salat Asar, ulah wa kami pikiran naon mayar hutang heula ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu mantap qada iduyun mayar hutang. Nu mantap dina salat teh aya ada aya qada nya. Lamun ada salat dina waktuna. Salat dia kan waktuna terbatas. Waktu zuhur dimulai jam 12 misalnya sampai jam sekian, waktu asar dimulai jam 4 sampai jam sekian, waktu maghrib isya subuh teh aya waktuan. Nalika keluar dina waktuna berarti eta geus lain salat ada deui balik kata salat qada itu qada nya. Dina usolina ge pan beda. Lamun salat dina waktuna mah ada alillahi taala, lamun salat subuh geus kongkoro kebo misalnya. Kongkorong kebo, jam seberapa kongkorong kebo? Hah? Kebo teh jadi saya dikeluarkeun jam seberapa? Jam 8 jam 9. Ya. Lamun salat subuh geus kongkorong kebo, usulina teh qadaan lillahi taala. Ada dina waktuna, lamun qada mah di luar waktuna. Geus nalika urang boga utang ka Gusti Allah, maka segeralah urang kudu gegeraan dibayar urang. Nomor katilu para jamaah rahimakumullah, nu sunah kudu digancangkeun teh ieu tazhijul mayit, mulasara mayit. Kamari duit kan zaman pae kamari nya. Urang ieu mayit di sesa corona doang, tinggal sesa doang urang ieu. Alhamdulillah mudah-mudahan ini pelajaran kubur. Kamari mah bener. Atuh Ustaz jadi sibuk ti mah tahlil tadi itu capek sama. Mulai ta acara kuat menuju kuat aya 3 saeutik. Ya. Dua sakuti kan dinuju mata udah cara makawinan ge pohon deui yeuh amari cara mah cenah pakai aja cara nuju bae yo cara kawin pohon deui da kamari mah tanya itulah geus eta bala ti Gusti Allah Subhanahu wa taala neuk nyalakeun saha urang nyalakeun pemerintah ya ulah ieu geus rahasia Allah ieu mah geus urang panjang umur manggihan urang zaman corona tanya kalau urang mah teu manggihan da zaman kos kikut teh manggihan Demangihan, ayo urang mamangihan, yang mudah-mudahan orang diraksa, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Tah nalika jelema geus jelas maot maka segeralah kudu dipulasara, kudu digancangkeun eta teh. Nalika geus aya cumpon persyaratan-persyaratanna, keluargana geus kumpul, kemudian jeung biayana geus aya, maka segeralah ulah diengke-engke. Ulah kos model orang Cina sampai sababaraha poe teu geura dipendem ulah nya. Urang mah langsung kudu dipandian, langsung kudu dibungkus, langsung kudu disolatan, langsung nyata kudu dipendem. Mata kuari itu geus praktis, kadang-kadang tikun tinggi kuari mah langsung wae. Atuh kuari geus zaman sulit di kuari mah. Listrik geus cara raang lampu bae kuari mah. Neuk jam sababaraha ge. Suan diameter dipeuting menyolatan saeutik kan urang moal waduh we. Gelorong topik cenah ninggal tuh, salah di jalan ayo saya mah. Ya, sambil 200 lebih ke bagian amplop. Makanya nu keluar tamuri mah kiai-kiai. Udah kelutik mah diulah pun keluar. Giliran kiai-kiai mah pun tamuri. Jangan hareup eta. Kudu nu kiai-kiai itu ke bagian amplop. Eta kiai mah pun tamuri, kiai mah. Ya kalau mun biasanya, kalau kebagian itu ustaz-ustaz itu kebagian.
Itu kebagian. Udah mesti ibu muslimat tanya sikit gini ustaz dia. Tadi tes berkarung jangan ustaz dia. Dua karungnya. Gitu. Aing mah dari ustaz-ustaz pentang meureun jangan hareupan mayit dia, doa jadi imam. Pan pangarupan eta. Aju keluar da pentang meureun tong riak. Giliran kabuk amplop kabeakan ya. Eta kalau bajingan nasib ustaz teh sabar. Musibah, mungkin biasa amplop dulu. Mereka itu. Terus dia lah jangan cekulah duluan kebal, jangan cekulah duluan kesel bandingnya. Jadi balik baik. Kita anggap itu musibah. Senang Allah di luar. Senang Allah deh. Apasnya? Biasa menang, apa tuh menang senang lagi. Orang apa sih sama? Itulah jadi tasghidul mayit mulasara mayit segera itu kudu dipulasara nya itu sama sepanjang banyak. Nomor kaopat nu sudah kudu digancangkeun ieulah tazwijul bikri ngawitkeun anak parawan. Lamun urang boga anak parawan, kari-kari geus pas menurut pandangan urang, baik urusan dunia maupun akhiratna, geus aya bahan pijodoheunana, maka segeralah anak parawan teh sunah geura dikawinkeun. Tah eta nya, sunah kudu dikawinkeun. Urusan jodoh teh urusan Allah Subhanahu wa taala. Ya, hadirin para jamaah rahimakumullah, di antara lamun urang rumah tangga teh kan rumah tangga ieu mangarna rumah tangga. Tangga tiap ti hiji ti dua ti tilu kaopat asalna urang rumah tangga jeung pamajikan teu boga anaknya kitu can boga anak kemudian boga anak hiji dua tilu opat gitu tah henteu langsung boga anak teh sekali genep henteu lantaran tangga teh hiji-hiji rumah tangga mah cenah ge eueuh tungtungan rumah tangga mah geus beres urusan anak urusan incu ge sarua men teuit bae kana ka bapak oyot eta duka. Terus beres incu urang panjang umur mah bakal boga buyut teh sarua bae. Nu mantap ieu rumah tangga teh pertama urang ngurusan pamajikan, kemudian kadituna ngurusan anaknya, terus anak teh kurang diparaban, diurusan dibelikeun baju, dididik kurang tadi modalan dibiayaan, terus beres anak hayang kawin, ka urang keneh bae, laju nuju bulan, ka urang keneh bae, ya. Jadi kembali di baik sampai boga itu urang keneh bae terus hubungan rumah tangga mah satungtung urang masih keneh ieu rumah urusan rumah tangga teh bisa lepas beda gejang tangga rumah lamun tangga rumah mah atuh aya ngeusan tangga rumah mah yen tangga rumah ambiak duit deh atuh stop urang tukang ya ampun ya tukang ya tangga di bae ya nya da nya cara geus ge sebentar duit tahu deui utang ka material geus loba ya tangga di bela ngeusan dari tangga rumah mah tapi lamun rumah tangga mah terus itulah para jamaah rahimakumullah rumah tangga teh ari kahayang budak ai pagawean kolot mana kahayang budak nu mana mun rumah tangga kawe ge loba hayang kawin bae karek SMP doang dibugu terus muka ngekek bae mau bika itulah kahayang bejang rumah tangga eta kawin teh ulah-ulah nu encan geus ge hayang deui terus dia ya lamun manggih teh mau ieu pas jeung manehanana ya gitu kayak herang kemudian kok mau sampai berarti loba duit nama asan-asan gitu kan ya ulah-ulah nuncan nunggus gayang deui sarua kijang ka Mekah ulah-ulah nuncan tak ka Mekah nunggus gayang deui tah nya itu apa jeung lain kalau ditanya yang kena ka Mekah aduh aya ngan kiwari ka Mekah ulah-ulah cek bari basa dia teu boga duit sanajan boga duit teh rese kiwari teh ka Mekah teu kos baheula ustaz mau dipet duit mah lamun dipake usaha geus menang baru 10 juta mah dituneun meureun deposito nya ai berangkat haji mencan minta kemari kalau pengajian di Pabuaran ka Ustaz Air Isang nya cenah ieu lebaran haji teu jadi cenah ka haji kurang teu jadi atuh kamu kana kitu haji teu jadi jeung hajina ge ai kitu lebaran haji teu jadi cenah jadi bae lebaran mah cenah cenah ulu ka Mekah ge jadi bae lanjut main rukun Islam kudu mah haji tinggal 4 cenah nah syahadat salat zakat puasa doang antara dua hajina eueuh weh rukun Islam 5 bae cenah haji ge tetap ulu mengaji jadi urang diri itu mah tetap aya bae pasti ngaji teh lantaran kita tempat tawaf teh Baitullah teh Ka'bah teh sekalipun manusia urut tawaf hiji-hiji aja dijamin ku Gusti Allah para malaikat-malaikat Allah mah pasti dina rumahan tawaf bae buktina cak hiji dina riwayat teh nya dina Google teh naon eta manuk japati jadi ngideungan Baitullah buah-buah mah lain manuk japati eta teh malaikat anu keur tawaf lantaran manusia dikurangan ku manusia keneh tawaf di Baitullah di Ka'bah anu akhirna digantian tawaf teh ku malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala tetap rukun Islam jumlah 5 bae sanajan di sana teh eueuh mangga haji ge tetep bae 5 bae
ulah dirobah ya di lopat tuang yang dukun Islam tetap itulah para jamaah rahimakumullah kahayang budak pagawean kolot mana pagawean kolotna lantaran rumah tangga teh kawin teh para jamaah rahimakumullah termasuk perjalanan kurang perjalanan misalnya di dia ke Lampung atau di dia ke Cirebon karena dia berjalan di tengah jalan dia bisa kemungkinan manggih macet, bisa kemungkinan manggih lampu merah, bisa kemungkinan manggih hujan, manggih panas, manggih tanjakan, manggih turunan. Itulah perjalanan kurang antara di lembur kurang ke Cirebon. Ya kemudian perjalanan rumah tangga ge kadang-kadang kurang manggih patek truk jeung pamajikan, kadang-kadang usaha orang aya turun aya naiknya, kadang-kadang kurang dibere cager, kadang dibere gering, didiknya orang teh seolah-olah diuji ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sampai di mana kesabaran kurang, neguhan kurang dina urusan rumah tangga. Lamun kurang sabar jeung tawakal ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah rumah tangga urang teh sampai sakinah. Naon sakinah? Sanajan aki-aki nya geuleuh bae artina panjang jodohna cak nini teh ya kakak mah dengan sakinah sakinah sanajan aki-aki cenah Tujuh terserah sakinah teh ya alhamdulillah ini rumah tangga jeung sia teh cak aki-aki teh aing teh manina nya naon tuh manina kakak atuh cuma nini geuleuh bae cenah gitu manina artinya tuh manina teh ya coba ini ningeuna teh sampai nini jeung aki-aki panjang jodohna gitu nya kumaha nanya urusan rumah tangga mah ulah ka dokterana ulah ka guru ulah ka kiai ulah ka saha tuh tanya ka aki-aki jeung nini anu sampai aki-aki bongkok nini bongkok sampai panjang jodohna teh naon teh resepna rumah tangga teh ya Kangjeng Nabi bere gambaran resep rumah tangga lamun urang hayang abadi jeung pamajikan nya aya 2 nomor kahiji cak Kangjeng Rasul wasiat Kangjeng Nabi urang ka Siti Fatimah teh putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boga salaki ngaranna Sayyidina Ali begitu kawin dia Sayyidina Ali jeung Siti Fatimah dinasihatan ku Kangjeng Rasul wahai anjeun Ali jeung Fatimah anjeun rumah tangga teh seperti nyekel buuk salembar nyaluti ka buuk teh nya itu tah eta buuk salembar dicekel ku anjeun Ali sapotong dicekel ku anjeun Fatimah sapotong lamun ku anjeun Ali ditarik eta buuk maka hak anjeun Fatimah kudu ngendoran kana eta buuk lamun ku anjeun ditarik eta buuk Fatimah maka hak anjeun Ali kudu ngendoran kana eta buuk ulah patarik-tarik lamun ku anjeun ditarik Fatimah ku anjeun ditarik Ali eta buuk dia bisa kemungkinan putus atau pegat gambaran rumah tangga teh kitu ya, mana lamun keur salaki marah pamajikan kudu kendor. Lamun keur pamajikan marah salaki kudu kendor. Ulah pamarah-marah salakina marah, pamajikan marah, akhirna perang di imah. Pos perang dunia kedua bae. Aya piling bualangkeun ku salakina, aya gelas bualangkeun ku salakina, aya TV ditajong ku salakina, akhirna TV rempeng. Lawang ditajong semplak. Nah, eta kusebab nurutkeun nafsu eta. Kusebab nurut ke nafsu barang geus hararade mah ngalamun be manggaling tipina kreditan can impak akibat nurut ke nafsu teuing tapi lamun urang sabar perlu tinggalkeun urang lamun kepajikan marah tinggalkeun atau salah kita arah kumaha eta mah jarang caranya bejang deui lamun keur pasea teh lamun keur pasea yo salaki jeung pamajikan kuduna mah ulah langsung lapor kami toha bae supaya kadang-kadang pasti asal ditipu langsung baik babe jaka mana atau ke bapana nya gitu kan nah ujung-ujungna urang bajeng pamajikan geus hade deui ai mitoha mah ka urang buarah cenah bae urang bajeng pamajikan geus hade deui ngarege rumah tangga ya patek trokna nu teh kula kalapora ka ditu lah ya urusan lamun bae masih kena bisa didamaikeun dibereskeun di desa ulah wa kalapor ka Kapolsek lamun langsung lapor ka Kapolsek mah nyosorangan ku polisi mah gitu. Beres itu orang merasa secara kekeluargaan lah itu di desa. Eta jadi ulah wakal lapor tadi itu bae lah. Lantaran pamajikan tiap pilihan urang, salaki tiap pilihan urang, maka urang nu kudu ngabereskeun heula ulah wakal lapor kami toha bae eta ka ujung-ujungna. Urang bajeng pamajikan geus hade, mitoha mah masih hewa keneh bae ka urang. Nya gitu tah. Kos modelna mana? Budak leutik lamun keur pasea teh ulah sok dikokolotkeun. Budak leutik anak urang ceurik naon sia digebungkus anu langsung diocok bae mana jelema langsung diocok bae ka ditu ulah buah-buah mah anak urang nu salah
Naon sebab tak budak mah isuk-isuk pasea nayan carurik kumaha sore-sore mah kadang-kadang hade deui ulin di bebareng. Lamun kurang dikokolotkeun, kurang dikoncok sampai bapana micara diteangkeun, akhirna urang pamarah-marah, urang mah jeung tatangga sababau budak teu rek hade-hade. Anak urang mah geus leumpang deui geus bareng. Nah eta nya mata ulah disok dikokolotkeun lamun budak leutik ke pasea teh eta. Bener budak leutik jeung pagawean, lamun leutik mah naon sia cenah pegawaian ceurik doang. Ati naon yang budak leutik mah? Maju teu bisa. Teu bisa. Lamun lain ceurik mah nyengkos kitu. Pegawaian budak leutik mah kitu doang. Nya, jadi urusan rumah tangga itu gitu para jamaah rahimakumullah. Ya, hikmah daripada rumah tangga. Nah, bapak tadi boga hiji, urang gara-gara kawin jeung hiji awewe, kita urang boga bapak dua, bapak-bapak. Makanya tadi boga hiji, boga mito awewe, jadi boga emak-emak. Itu tah dulur ngalobaan kita hikmah. Kemudian urang boga anak, kayak hasil rumah tangga, jeung haladir di dieu ge hasil rumah tangga bapak kabehan. Ya, benar ditinggal. Hasil rumah tangga, hikmah rumah tangga itu. Bapak orang jeung bapak orang, ya itu kan. KPG kita hikmah rumah tangga. Hikmah rumah tangga teh. Tah, hikmah rumah tangga teh boga anak, kemudian anakna soleh jeung soleha. Tanya, jadi anak teh kan aya anak fitnah, aya anak hikmah, anak jeung menimbulkeun nikmat teh kieu. Sekalipun urang geus maot, anak urang teh daek ibadah, ganjaranna bakal ngocot terus ka urang. Nya insyaallah mudah-mudahan maka didik anak-anak urang sing supaya jadi soleh-soleha sehingga nalika urang geus maot mudah-mudahan ganjaranna selalu mocor ka urang waladin solihiyatullah boga anak anu soleh sekalipun urang geus maot geus putus amal urang tetep ganjaran bakal mocor ka urang kabehan lamun anak urang daek ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta termasuk pagawean nu kudu digancangkeun teh ya ngawinkeun anak awewe. Bila perlu lamun boga anak perawan kawar-kawarkeun. Kawar-kawarkeun. Ustaz, nambah mual gitu. Ustaz Baryali itu tahu. Yang benar, yang bukan perawan gitu ya. Itu. Jadi sunnah kudu digancangkeun teh. Dan sebabna lamun tidak digancangkeun hampura. Loba ninggulkeun dosa. Ya. Urang bapana misalnya teh aju aya motor tutut ka imah urang. Ya, aju ngobrol jeung anak urang, babeja ka urang, "Bapak, hampura di sini nek diinjem heulan cenah sakeudeuh." Malam Minggu. Nek diinjem heulan. Nek dibawa ulang, kamana orang teu nyaho. Ulah adem bae, beda balik dari belikeun samsu dibelikeun leubet, anakna nyaho kumaha di jalan. Lima boy, buat gara-gara dibelikeun samsu doang 2 bungkus. Oke, cek cenah ke malam Minggu tadi deui cenah jalan. Baso. Urang setiap anak urang ngalaksanakeun maksiat, panarita nikah mah kabagi maksiat. Nya, gitu eta urangna kabagian ganjaran, ingna kabagian siksaan. Alhamdulillah bin dalik. Tapi lamun anak urang geus rumah tangga mah lepaskeun sabeureut teh. Deuk dibawa ka mana teh ku salakina mah 10 amat. Nya, gitu urang bebas tina beban urang. Tapi lamun anak urang can dikawinkeun mah maka kana urang teh beban. Itulah para jamaah rahimakumullah. Nomor kalimana nu sunah kudu digancangkeun naon at-taubat minadz dzambi, tobat tina ngalaksanakeun dosa. Urang hidup di alam dunia terlepas daripada berbagai macam dosa, baik nu karasan, nu gede jeung nu leutik, maka segeralah eta tobat naon sunah dosa teh urang segera ditaubatan. Maka urang diatur nalika ka salat ya, urang sunah maca istighfar. Maksudna istighfar teh ya nobatan dosa. Lamun istighfar asar, nobatan dosa ti dohor ka asar. Istighfar maghrib, nobatan dosa ti maghrib ka asar ka maghrib. Istighfar isya, nobatan dosa ti maghrib ka isya. Lantaran urang hirup di alam dunia teu karasa. Mata loba dosa ceuli, loba dosa sungut, loba dosa pagawean, loba dosa. Lamun selalu diistighfaran, insyaallah dosa urang teh bakal dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dosa leutik cak Kanjeng Rasul lamun dimayangkeun sanajan eta dosa leutik lamun terus-terusan dijieun langganan eta dosa teh bisa kemungkinan jadi gede. Tapi dosa gede lamun diistighfaran sekalipun urang boga dosa gede lamun ditaubatan diistighfaran mah insyaallah Allah Maha Ghafur ngahampura kana dosa-dosa urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi urang istighfar lah mudah-mudahan dosa-dosa urang diampura. Astagfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya. Itulah
Mudah-mudahan orang termasuk mustalfirin dalam anu loba minta hampura ka Gusti Allah sehingga Allah Maha Ghafur mudah-mudahan ngampurakeun dosa-dosa orang kabehan sehingga orang nalika maut husnul khotimah dikumpulkeun bijang guru-guru urang bijang para wali-wali Allah Subhanahu wa taala aya dina ridwan Allah. Hadirin para jamaah mungkin sakieu kapiatur kurang lebih nanyuhkeun diapunten muka hati dan kekaharti mudah-mudahan tadi tausiah ti guru-guru urang bisa ngamalkeun nalika urang pulang eta ti dieu mudah-mudahan hujan daek salat diberikan taufik hidayah ku Gusti Allah geus biasa ngalaksanakeun salat mudah-mudahan ditambah-tambah rajina ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sebab urang hirup di alam dunia teh tempat nyieun bekal perjalanan setelah maut itulah bekal urang teh amal lain duit lain harta. Adanallahu yakum ajma'in wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.